banyak kan ya. Ada mah ieu pas ini uang bae. Di sini mah nya anginnya sepoi-sepoi, tiis, dingin lagi yong. Tidak ada siapa-siapa. Aku mau tidur ya. Kenapa moe-moe aja? Pentingnya kacau bergadang aja. Iya yong, begadang gua mau tidur ya. Tidur yuk. Tidur yuk. Ayo, siapa tahu gua mimpi sama bidadari ya. Gini. Ya, ayo tidur. Bungut dong ngocong nengah ceplok-ceplok biasa be atuh ai mun diragagun dia mah. Esna balaga jua bae. Heh, ari dia ngimpinan gitu. Astagfirullahaladzim. Ngimpinan gitu ngimpinan. Ceplok-ceplok huntuna. Ceploknya ngimpinan gitu jeung lauknya. Aing diragagun ku dia dudupa. Pura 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 pura. Udang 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 ayo panas peh udang. Ayo ayo setan kalah luar teh. Mana setan mana? Iya iya iya. Yo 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 balik lagi yuk orang yuk. Minta momok bidan orang ka bapak orang yuk. Ayo ayo kita orang di dari jalan. Cang cang cang. Main hayang modal. Hayang dodol. Hayang modal. Oh, hayang dodol. Tarik tarik teuing jalan hayang modal hayang dodol. Ayo tuh bapak nanya. Iya, tanyakeun we deui ka yuk. Ayo. Mari bapak ke mana? Aya naon saya nanyakeun bapak tadi ya. Pugu mah kieu hayang minta mongok bidan. Kemana gitu bapak mak? Telok kayak di imah. Kayaknya haceng tak apa dari kemana bawa? Mamang terus mikiran apalah. Sabodo teh. Nya ketemu masalah suluh paling di bapak dia mencicingna. Mau jadi saung suluh. Moal mungkin bapak Daria menang nu anyar deui mah. Jeung kumaha anu beukieun jiga mah telok ngan telok telok nya duit telok usaha. Geus moal anu hayangna moal payu bari intina moal laku. Berkat bapak Daria mah ulas. Bapak Daria kasih siaran ka saung suluh los. Ayo cong. Silakan itu. Bayangkeun yuk. Ayo. Cong. Kata sia yang mau ke bapak dua gitu. Cong boga bapak dua boga mal dua pun cong. Oh nya. Kapan urang diberena di dieu aya di ditu aya di dieu aya nya. Pokona mah biang beh. Biang beh. Kemana si Aceng? Masih suruh acan. Kalau begitu payah ya menang ngalaan jelek ngala gampang ngentep-ngentepkeun. Ya udah tah minta duit segala naon ka kolot. Keur kieu hararese dengan duit mah. Nah, pulang suluh belum ka kebon. Saya teh celana kolot ban diri kumaha. Minta naon anak. Puguh hararese kuari mah. Ngantep suluh suluh gararati nya halodo mau keur ternyata ya. Nah, suluh seng. Kamarana ieu? Tete tete. Ya, itu yang bapak orang mah. Hayu gaskeun. Bari minta momok bidan lah. Hei, aya naon kitu jang? Luasan kolot bae. Naon kitu? Buka duitnya Pak jeung meuli momok bidan. Momok bidan? Kenapa gahayang ada momok bidan? Nu kumaha momok bidan? Yang momok bidan teh Pak. Momok bidan? Anu kumaha momok bidan? Momok bidan teh ya momok bidan. Oh, lain di rumah sakit momok bidan ini. Mau mobilan bisa didorong teh ya. Oh, mobilan, ulah momok bidan, mobilan. Aceng mah momok bidan ieu. Atuh sarekanan ke di rumah sakit momok bidan, mobilan meureun. Ih, kolot-kolot pikiran ngeres. Jangan lupa like, comment, subscribe Budak Kabrag. Awas kumisnya lah.